budak kemaran aja. Tumben gini ngaruh. Ya budak tuh. Kok isi siwan lah. Jurik deh, wong jurik naon, jurik jadul. Dewek ini mau kasihin. Mau jurik. Dewek ini kasihin, ku aing ya geus remong kieu. Dewek ini mau kasihin ting budak. Mah teu sieun jurik ieu, aing mah sieun teu madak. Satu kan tuh sih aya teh sieun ku aing mah. Atuh, ini. Jurik norak. Jangan pernah engkau kembali untuk mengharapkan sisa cintaku. Aduh, iya radio ngeunaheun teh kadengena. Lagu kerja zaman jaya-jayana eta. Waduh. Sigeuna aja mah balangsa ka dieu itu siga ceunduk tuh klek-teklakna mah. Enduk. Oi. Kenaon dia? Di mana? Di mana Cendu? Kurang kayak curhat. Kalau Cendu, mare menheula radio itu tadi meuni gandeng pisan. Perasaan kita tadi radio pan teu nyala ieu. Di mana Cendu teh kumaha teh? Urang nanya. Nuhun. Hayang rencem juga abdi. Eta hayang nu kitu di mana? Ye. Tadi nama abdi ge sami balangsak siga Cendu. Boro-boro istilahna hayang renceman kieu dahar ge sahuap. Teu bisa langsung ke ieu. Nang narekahan Cendu sing hayang apa? Heuh sahuap nya nih lamun kabeh mah ada moal asup. Kumaha? Urang bere rahasiana atuh kumaha carana urang supaya kabeli nu kitu. Hoyong rencem sih abi kieu. Hoyong atuh. Kapungkur mah abdi teh kahiji usaha kartu kadi gagal wae Cendu. Jualan sipi jambu monyet gagal. Jualan otak-otak gorila gagal deui. Suatu penting teh abdi teh hayang istilahna boga harta banda nu loba kana ngepet gagal. Nyupang kana tumbila komo deui teu memenuhi syarat cenah ge. Kitu Cendu. Ayeuna mah kieu Cendu. Bisi hoyong rencem siga abdi mah jembar sagara kabelina nahaon mah. Cendu ayeuna mah mending tapa dina handapeun tangkal tales di ditu. Abdi menang ti ditu 47 peuting teh. Bisa kieu teh. Erek teu Amit-amit tujuh turunan. Cendu mah bainana ge. Sok ada acakan heula cobaan ayeuna mah acak-acakan. Cendu ka ditu. Kayak urang kabeli nu kitu. Pasti na bising hayang usaha aja. Jadi pengusaha bajai ge tiasa. Heuh. Mahanya. Sok ayeuna mah pikir-pikir heula be. Jeung bapana budak sok rinduingkeun heula kumaha kitu. Da ayeuna mah Cendu usum kopi ge mah rese. Erek usaha naon coba. Bisi atuh Cendu bisi hayang istilahna teu gawe meunang penghasilan mah. Jeung bapana budak nyieun budak wae kira-kira sapeuting meunang 40 siki mah. Soalnya saiji budak ayeuna mah sabulan 250.000 ti pemerintah. Lumayan. Mun teu kitu nyupang siga abdi ieu tapa dina handapeun tangkal tales. Alus he. Atuh alus. Hayang lain can di siga abdi. Kantongna. Tah geuning. Nya. Oh Sok iya cobaan. disuntik bujurna. Disuntik make silikon. Heeh, urut karet gelang. Oh iya susuna ge nyabehan. Recet ka lagi. Urang mah. Kapio. Yang geus lain balik bae lah. Serangan hari bedanya aja kok kitu. Sok ayeuna mah pikir-pikir heula. Heeh. Sok juga ditu obrolkeun jeung bapana budak ka ditu. Mampus ya ku yang di kalau susu menikah yang sakit. Mampus ya Cendu ku yang diisengan sina tapak ka dia. Zaman kiwari hayang kaya kudu nyupang gitu. Usaha aing bege jadi tukang elas sapopoet isuk nepi ka sore. Usaha mah katakanna jembar kieu sote. Eueuh zaman ayeuna hayang usaha kudu nyupang sagala mah. Aing boga babaturan yo. Ku yang diakalan supaya dina jadi demit. Ya mesti lu percayain ka dia. Apal. Aing inget ayeuna, aing boga ingon-ingon turun nanti abah aing abah dayun.
Nya nu manggil, nya nu kaget. Aing. Aduh, aing geus boga ingon-ingon sorangan teh ti barang zaman Firaun ge geus boga. Geus nuturkeun sorangan. Duh. Babangeut anak kitu keneh we atuh di make up. Aing mah. Urang boga tugas jeung sorangan diuk soranganna urang ngabelebeg kitu gajin hideung beuna ge. Urang tadi geus ngisingan si Endu. Ya. Apal si Endu? Apal. Nu siga munding. Ya. Munding hidung. Nya bener eta. Urang teh dibobodo titah nyupang. Ditah tatapa dina handapeun takatales nya. Sorangan akalan kumaha carana supaya Cik Endu kepengaruh nya. Urang geus aya paniatan ka manehna. Hayang supaya manehna kabarus, kabawa ku sakabak-kabak urang. Pata? Apa? Teh dibere. Sieun mah. Sieun pasti bebengetan sorangan siga marak barang reup kitu sande kala. Soalnya tadi budak bege teh sieun. Budak ayeuna mah geus heureuh gadung kabeh. Ayeuna pan teu mangot geus jebrog. Nya atuh lamun manehna henteu sieun. Sorangan nu sieun ku manehna pan lebih keneh serem banget manehna, Cek Endu. Ka urang nu lumpat mah nya. Kajen. Nya. Nyalah. Kitu bae nya. Siap. Geus ke tenang dibere job. Menyana ngaduruk. Ya. Heeh, kitu trek lah. Goblok teh. Boga jin ingon-ingon teh nyalutak pisan teh assalamualaikum acan abang teh disakolakeun teh ngajikeun. Nu penting mah geus, manehna geus dibere order, dibere job sina ngeutelan si Endu. Du, hakan tah. Walagri kuningan asri waluya rahayu negeri arakan tempatmu. Aw, eta bobot di sawah eta teh. Ya, kieu aya lagi. Anjing, sok jual mahal sia teh anjing. Mari mana naha sia. Ulah suka rusieun sih naha. As aya nu ngomong. Oh, laki teh. Badot. Diserang di mana? Ke mana teh? Urang teh biasa bae keur. Guara tuh kumaha? Ari kamu teh keur naha di dieu teh? Tapak. Hah? Ketapak. Teu sieun barang dipeu sing aya nu noel beu kumaha dewek. Ya, urang malah mau ditual jurig, urang tual balik jurigna. Hah? Hari si ate tos di mana deui papakeanan siga anu rirueuh kitu di sapapatu dina taneuh beureum kieu bali jeung geus ngali tibu teh naon? Zaman kiwari madak da. Kieu papakean atuh. Sika kumaha gaya-gaya kota. Aduh. Gaya-gaya kota ngomong masih kena Sunda Ya aing Padang. curiga ieu teh asli teh palsu. Asli. Rada ngelas isuk sampai peuting abdi mah. Teu siga batur, ngandelkeun dibere. Bere naon? Yang waduk. Heeh, bisa jadi. Si Ati mana asalna? Abi di Cihaong, Cirong. Ciraong. Cirong. Heeh. Oh, Cirong Palba mana? Eta ti deukeut Bebegig, desa Bebegig, tadi teh ya aya Cirahong, hafal tuh? Lebakeun Legok Grandong sana. Sana saket. Geus tah dicaritakeun menang manjang, eta mah kieu bae. Nami si tetet saha namina? Abi, Oh, nok naon ieu teh? nok amoy. Wah. Teu sesuai jeung ngaran aing mah teu ngarti. Miss RT 14 abdi teh aa. Sakanyo urang aya si amoy-amoy teh bodina teh nu kumaha ari ieu. Coba nangtung yang ningali bodi maneh. Aing mah curiga. Tuh, Yakin. seksi. Seksi ti mana ieu teh seksina? Dina jero sedotan. Sama. Batur mah ka abdi teh kapayen cut. Yo, ari awewe teh. Ieu teh sing kamulus ari ieu. Aing mah curiga aya buluan aing. Si Ana cuma cengiru wae. Nah, cari wae nafsu sugan ka abdi. Najis tuh, aing mah didupak ningali nu kieu mah. Sugan wae nafsu hayang nyang sara. Oh, Nuhun. aing teh geus naha ieu kikieuan geus ngamen teh nah. Abdi teh nuju menikmati pemandangan indah. Pemandangan naon? Tadi teh. Ih, iseng we ka dieu, ka sawah da di kota we ngadon di isengan we ku cabe-cabean ku terong-terongan. Abdi mah ka ditu sok Bandung pen. Eueuh, eta mah terong-terongan ieu ge totomatan eta mah. Teh terong galatikan aya kene ha. Di mana? Waduh, si beng-beng. Terus turun sini ke amoy. Hah? Hei, kerana ieu. Aduh. Iya, tukang
ngagoda itu nanti cabean saya bahasa ayeuna mah cabean hir. Aing si beng-beng di teangan di tadi kandinya nih. Ampun kalau keur ngagodaan si Nok Amoy. Aing teh nyampur. Ada kanan si di godanku. Aing nyamper kanyane aing pak teh nempo ningali si cinta itu bebeging sawah tah awe bae pak aing teh. Di batur sorangan sugan. Oh, ieu teh. Sudah geser-geser diukna geser. Mana? Astagfirullah. Aing geus najis. Hoream aing numpakannya deh. Kayak ngomong-ngomong ibatur sorangan tenan. Iya, ieu teh geus batur sila, batur ulin di sawah. Aing teu ngarti tadi jual mahal wae aing teu ngarti. Pijakeun urang mahal mah itu deuleu atuh ku dewek itu. Nah, Perhiasan mun diruncum kitu nya adatna jual mahal mah. cuman sayangnya teh teu dibanderol ku yang ditanyakeun hargana sabaraha teh. Berapa jam? 45 genep. Maksudna kumaha? Pikiran di sorangan. Waduh, tuh. Bae teh tadi. Tohir, serangan mah karena banget serangan ruksak ramijud boga babaturan sarwana pak dengan anu ganteng. Aduh, aing mah. Geus eueuh teu ngararap pisan. Telah level. Gandeng eta udah. Sok arokot tara kamu teh. Zaman ayeuna ududna nu kitu mah. Cing aing ngasaan lah. Sok bae naon bae ge. Tadi nok ngeklek ah. Wah, urang mah biasa di ditu ge make sulutru di jero-jerona tera gaji geuning apa. Siga nu gelo dah dieu. Mending indit daripada ngelayanan lalaki-lalaki anu para rupuh mending kekarasep. Teh ka mana maneh? Rek megat angkot dek uih bisi kaburu-buriteun. Hir bejakeun caritakeun ka manehna kumaha urang teh kasapopoeana kumaha urang geulisna. Najis teh aing. Dia tuh pengen tanya minta rokok. Rokok. Aing curiga teh awal ge eueuh rokona si kunyuk tadi. Aduh eta si Nok Amoy kacida-cida teuing ongkot teu beuki cenah. Itu orang mana di? Nah, ieu teh cara Taiwan. Taiwan. Heuh. Boga budak Pariji. Teuing na ngomongna padu si perkosaan we eta teh. Pakai kesana tuh Mas Teh Reunco. Tata asli tuh Mas teh. Yang meureun aslinya ladang kitu bae meureun asli ge. Teh terjang bae hir alungkeun ka balongan sawah euy. Mas teh. Ya indit mah tadi dilajeng heula tuh. Join rek rokok. Bener tuh nya, cek Nok Amoy. Saya takal tales heh. Coba lah. Jin, minta emas Jin. Jin hayang emas. Jin hayang emas Jin. Jin minta emas. Mana? Jin, hayang emas Jin. Jin, orang minta emas Jin. Pokok kamu itu Jin. Jin, orang minta emas. Aja mah jabrok. Sieun ku urang budak bege teh sieuneun. Geus tongton bela ge atipi terus kuningan. Kasadaya para wargi kuningan tong hilap dukung channel GATV Kuningan. Subscribe. Like and share, komen.